Huwa khairun mimma yajma'un. Shadaqallahu alazim. Kalayan manjatkeun puji sinar syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu bumi urang sadaya tiasa diulung-ulung wabil khusus dina acara rutin jihad pengajian malam Ahad. Anu mana momentum anu ayeuna disarengkeun sareng murup di lingkungan urang sadaya yakni Kurang Asem. Margi malam Ahad ayeuna adalah malam Ahad terakhir dina sasi Saban. Kemajeng deui pangaosan malam Ahadna di sasi Saban. Sholawat dan salam dia tetap dicurah limpahkeun kepada alam Nabi akhir zaman habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluargana, para sahabatna, tabi'in tabi'ina malam mandar tubuhi ka urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah pangaosan rahimakumullah. Bentena dina malam Ahad ayeuna mah anu biasana ibu-ibu pangaosan pada Jumat margi aya pamungan yang ngiring kana malam ayeuna. Berkahna aya ibu-ibu mah berkahna ge seueur. Aya martabak, aya bala-bala sareng segala rupa. Ini adalah berkah kehadiran ibu-ibu bagian dapur. Biaya mah anggar di bapak-bapak. Hadirin rahimakumullah, kami muslim milenial terutama 10 tahun terakhir di mana momentum menyambut Ramadan sering disebut tarhib Ramadan. Ya, jadi we ungkapan marhaban ya Ramadan. Naon tak kinten-kinten hartosna marhaban ya Ramadan. Secara sederhana mah selamat datang. Maka dina kesempatan anu ayeuna upama anu basa malam Jumat pangaosan opat hal tos didugikeun persiapan menjelang Ramadan. Kumargi kasaseueuran teu hadir ya ulang deui hiji. Mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat kana urang sadaya. Hadirin rahimakumullah, supaya naon istilahna teh paham, supaya galib dina kuping urang sadaya, tina cepil urang sadaya kata tarhib Ramadan sama berasal dina asal suku kata marhaban. Jadi marhaban dia sama tina tarhib. Masdarna tina asal kata fi'il madi sulasi mujarrad. Rohaba yarhabu rohban. Haji kantos diajar ilmu nausara. Rohaba yarhabu rohban teh sulasi mujarrad warna ka tilu sama sareng wajan paala yaf'alu rohaba yarhabu. Anu hartosna luas lapang hartosna teh aya oge diambil dina suku kata sulasi majid sama warna katilu. Panambahna naon berupa ain fi'ilna ditambihan ku tasdid. Janten we rohaba yurahhabu tarhiban.
anu hartosna tarhiban nyambut janten we tarhib Ramadan teh menyambut sasi Ramadan dengan ungkapan marhaban ya Ramadan, kalayan penuh rasa senang, kalayan penuh rasa gembira. Lir ibarat kurang nampi tamu. Marhaban, ahlan wa sahlan, cekeke saya mah welcome. Kata teh sama juga mewelkamkan marhaban ya Ramadan. Jadi sejatina umat Islam ngarasa bunga, ngarasa senang hati ketika dongkapna sasi Ramadan. Nah, paling tidak umat Islam anu merasa senang dengan dongkapna sasi Ramadan teh hatina merasa senang. Paling tidak teh ciri dina diri masih punya keimanan. Lamun tos teu ngarasa senang karena dongkapna sasi Ramadan, itu dipertanyakan kualitas keimananna. Atuh moal bisa ngopi deui isuk-isuk puasa mah. Moal bisa deui jajan bala-bala subuh-subuh. Upama mengalami kondisi yang sama ketika barangkali sok ngerasa senang ketika dongkapna sasi Ramadan. Bukan hanya sekedar upama barangkali mah wah bakal kening baju baru, tapi aya kenikmatan tersendiri anu bisa kurang dimiliki tina pasca ngalaksanakeun ibadah saum. Maka paling tidak dina menyambut Ramadan teh senang ulah hati. Bahagia dengan dongkapna sasi Ramadan. Bade teu bingah kumaha, margi kautamaan dina sasi Ramadan teh begitu luar biasa. Upama urang bisa memahami kana parentah ti Allah ku ngalaksanakeun ibadah saum. Hadirin rahimakumullah, maka kegiatan tarhib Ramadan angka hiji nyata ngarasa bunga. Angka hiji. Jadi aya 8 poin kamari teh dina malam Jumat teh. Namanya opat. Berarti upami 1 poin 5 menit. Nah, berarti kira-kira sabarang menit. Tapi 20 menit sadayana. Kahiji ngarasa bahagia, ngarasa bingang dina masuk kana sasi Ramadan. Sabab ketika yuswa urang sadaya masuk kana sasi Ramadan teh urang ku Allah Subhanahu wa taala dipaparingan kesempatan anu luar biasa kangge nampi rahmat al-birah di Allah Subhanahu wa taala. Maka dina surat Yunus ayat 58 Allah mengingatkeun, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Bejakeun ku anjeun Muhammad, mangka ku sabab karunia Allah wa bi rahmatihi sareng rahmatna ti Allah, fabidzalika falyafrahu, maka ku sabab fadl karunia rahmati Allah maka maranehna berbahagia. Karunia sareng rahmati Allah teh huwa khairum mimma yajma'un, eta lebih baik tibatan perkara anu dikumpulkeun ku maranehna. Ngumpul-ngumpulkeun harta ti Ramadan sasi kamari tahun kamari dibikeun ka tahun ayeuna jang lebaran ayeuna. Tapi nu paling baik adalah karunia oge rahmat ya Allah. Buktasna naon? Keimanan anu masih ngancik dina diri, kasehatan anu dipaparikeun ku Allah ka urang sadaya, oge utamina yuswa urangna masuk deui kana sasi Ramadan anu ayeuna. Kamari saum 1440 Hijriah ku Allah ayeuna urang dipaparingan deui kesempatan saum dina taun 1442 Hijriah. Mari teu sakedik
Jami anu teu tiasa masuk kana sasi Ramadan dipanggil ku Allah, menghadap ke Allah, bukan hanya sekedar satuan, belasan, puluhan, bahkan bisa ribuan. Dina tahun ayeuna jami yuswana teu masuk kana Ramadan anu tahun ayeuna. Maka urang kacida bagian ketika ku Allah dipaparingan yuswa masuk kana Ramadan anu ayeuna. Maka ketika meninggal tapi menghadiri takziah kematian itu sebagai bahan tadzkirah kangge urang sadaya bahwa suatu saat kapan di mana iraha wae urang bakal menghadapi sareng kematian. Ayeuna aya jeda kirang langkung sababaraha dinten deui. Belum tentu aya jaminan pas mungahan urang masih dipaparingan virus mapol. Harapan harus punya, optimis ke Allah. Maka dina sasi Rajab kene urang ngadoa anu tos masyhur dina cepil urang sadaya mah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Sok sanaos eta teh doa sanes dina hadis. Aya menyebabkan hadisna dhaif, aya menyebabkan hadis ingkar rawina. Maka saur Imam An-Nawawi dina kitab Al-Karna asal itu bertentangan sareng tauhid itu bisa diamalkan tuh. Karena itu berkaitan sareng tauhid. Itu sebagai harapan seorang hamba ke Allah meminta yuswana disampaikan karena sasi Fadilah amal boleh diamalkan doa. Hadirin rahimakumullah, maka berdasarkan dawuhan Allah Subhanahu wa taala anu tadi, karena sabab aya karunia, aya rahmati Allah, maka urang sadaya berbahagia dina menghadapi sasi Ramadan. Hari biasa nama ibu-ibu ayeuna teh bapak-bapak teh pangaosan Quran. Sami nu sareng ibu-ibu dinten Jumat, bapak-bapak mah hanap kene dinten ibu-ibu terdepan. Masih pamer, masih paul. Ibu-ibu yang terdepan Iqra hiji. Ibu-ibu mah bulu-bulu maron tos tamat. Quran tos langkung ti satengah bakal tamat, dan tos 11 tahun pangaosanna oge. Tak sering musim kering didugikeun ilmu Allah itu tibatan habis kadon seep yuswa urangna. Ngagugulung Al-Qur'an oge. Maka kesempatan ke dina Ramadan teh bakal aya lompatan amal, peningkatan amal anu kurang biasa dilakukeun ke dina sasi Ramadan. Maka planningna ya ieu. Hadirin rahimakumullah, anu kadua sebagai tarhib Ramadan, maha urang sadaya berbahagia ieu tos dikabarkeun ku Allah ku Kanjeng Nabi dina hadisna qad ja'akum Ramadan, temen geus datang ka ranjeun teh sasi Ramadan, syahrun mubarak. Urang sok sering ngadangu bahwa Ramadan teh bulan anu penuh berkah eta teh berdasarkan dawuhan Kanjeng Nabi. Saur Kanjeng Nabi qad ja'akum Ramadan syahrun mubarak, temen geus datang ka ranjeun teh sasi Ramadan, sasi anu penuh keberkahan. Ibtaradallahu alaikum siyam, anu ngawajibkeun ka ranjeun dina eta sasi Ramadan teh siyam kana saum. Tuftahu fihi abwabul jannah, dibukakeun dina eta sasi saum, dina sasi Ramadan teh naon? Surga. Padieu ge hadis tos masyhur dina cepil urang sadaya. Tuftahu fihi abwabul jannah, dina sasi Ramadan teh dibuka pintu-pintu surga. Bahkan khusus
jami'an saum aya pintu nu disebat babur royan nyata pintu surga khusus kana jami anu saum. Saumna acan pantona tos dibukakeun tinggal urang kumaha tos kenging kuncina engko geus dibuka berarti kedah kene kunci. Tapi untuk melewati pintu itu Allah maparinkeun keterbukaanana rahmatna dina sasi Ramadan. Waktu gelaku bihi abwabul jahim sareng ditutup dina sasi Ramadan teh abwabul jahim pintu-pintu neraka. Surga dibukakeun, neraka ditutup Allah. Oke. Waktu gondok bihi sayatin dibelenggu, ditalian, dina biji dina eta sasi Ramadan teh asayatin kira-kira setan. Bahasa Nabi gembok dirantai, nah bahasana tugol tapi anu ditalian dina sasi Ramadan teh pintu surga dibukakeun, pintu neraka ditutup, setan ditalian, tapi kamaksiatan masih aya. Buktina henteu sadaya umat Islam dina sasi Ramadan sareng sadaya anu sehat secara fisik kecuali anu kene rukhsah ti Allah anu soleh teu saum. Tapi nah aya upami zaman tanggal kapungkur disebutna puasa ayakan. Anu aya diakal. Aya puasa kareta api. Anu aya di opi. Atanapi urang sok ngopi bocor. Nanti benten wilayah cemen, benten wilayah benten bahasa. Godin. Aya oge di bahasa daerah teh, godin eta mah godin. Jam 10 jumput dina kolong ranjang. Ngagodin. Ongkong setan teh kalian. Setan geus pasrah ka Allah dina Ramadan kalian tapi mana kesempatan maksiat atanapi masih aya melakukan perbuatan dosa eta teh tos jadi tabiat efek tina edukasi setan sebelum sasi Ramadan. Jadi anu masih melakukan kamaksiatan dina Ramadan sanajan setan tos di belenggu eta teh pengkaderan setan berhasil dina sasi sebelum Ramadan. Setan geus kudu digoda oge masihnya. Berarti pengkaderan setanna berhasil merasuk kana jiwa jadi tabe. Jadi sok sanajan setanna dibelenggu. Hadirin rahimakumullah, harusna bahagia teh jeung ngajauhan maksiat teh tos janten tabiat kami umat Islam. Mari sebagai bentuk kecintaan karena sasi Ramadan anu ngajadikeun tabiat manusia di negara mana ayana pada sabaraha dinten deui saum tos narasa bahagia. Pami kamari didugikeun urang ngerasa bahagia upama Persib menang. Itu pas ngajadikeun tabiat lan jawabanna. Lamun Persib menang bahagia. Ya itu aja nih wis jadi tabiat. Nah, Ramadan sebagai tabiat umat Islam itu ngerasa bahagia. Tabiat bisa terbentuk oleh karena kebiasaan. Kebiasaan walaupun sakedik dilakukan terus menerus bakal ngawujud jadi karakter.
Wallah disebut setiap peribadahan harus dilandasi ku kaikhlasan. Nah, sok sanaos amal alim landasi ku kaikhlasan. Ibarat dosa ge dibiasakeun alim-alim janten akeh. La saghirata ma'al istimrar wala kabirata ma'al istighfar. Teu aya dosa kecil upama dilakukeun terus menerus. Upama di kontinuekeun mah dosa leutik. Tapi wala kabirata ma'al istighfar. Teu aya dosa besar kalau diiringi dengan istighfar. Hadirin rahimakumullah, hiji masih merasa bahagia. Bahkan ieu anjuran bahagia teh bukan hanya termaktub dina Al-Qur'an, oge diisyaratkeun ku Kangjeng Nabi. Aya oge hadis dhaif. Aya oge anu nerangkeun disebutna hadis maudhu. Anu redaksina man fariha bidukhuli Ramadan sing sajama anu ngarasa beunang ku masukna kana sasi Ramadan ieu teh hadis dhaif, bahkan aya anu nyebutkeun hadis maudhu atau nabi hadis palsu. Ieu aya dina kitab Nurratun Nasihin. Tadi mah Imam Nawawi dina Al-Karna. Nah, ieu mah hadis ieu aya dina kitab Nurratun Nasihin. Man tadi sing sajana ngarasa beunang bidukhuli Ramadan masukna sasi Ramadan haramallahu jasadahu mangka ngaramkeun jasadna Allah ngaramkeun jasadna kaeta jalma ala niron dina seuneun neraka. Tapi urang landasanna bukan hanya karena hadis dhaif ieu, tapi ku ngarasa bingung teh urang dipaparina kesempatan ku Allah. Yuswa urang sadaya masuk kana sasi Ramadan. Yang kedua, ingat nyeurkeun berdoa. Ti mulai ayeuna oge dina sasi Ramadan urang memperbanyak ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Margi sasi Ramadan bukan disebutkan Nabi sebagai saatul mubarak. Oge banyak saatul ijabah, waktu-waktu anu mustajab kangge ngadoa. Dina padilah saum kautamaan atapi mustajab doa ieu aya dina waktu sahur sareng dina waktu buka. Maka disunahkeun sahur karena dina sahur terdapat barokah. Ngadoa mustajab. Nya kitu deui dina menjelang buka puasa. Kamari diduikeun kan cerdikna bangsa lain supaya umat Islam doana teu diijabah, digoda dina waktu-waktu mustajab. Acara maghrib nanti nu rame. Menjelang sahur nu rame. Mun baheula mah aya ulpa dina sahur kita baheula. Ta eta teh mengalihkan umat Islam supaya henteu fokus ngadoa dina satul ijabah. Jadi bukan hanya cerdas secara spiritual, sosial, emosional. Nah, ini adalah kesempatan anu Allah dipaparinkeun saat ijabah utamina saat sahur, saat berbuka. Lamun kita kurang memperbanyak doa dina eta saat terlalu panjang. Doa anu bakal dipanjatkeun ka Allah. Janten bukan sekedar ketika waktu berbuka teh pas Allahu Akbar can asyhadu alla ilaha illallah disirok tosep sakelas bala-bala tosep tilu padahal rek Allahu Akbar muah banget padahal sebelum ada teh doa teh bakal banyak sekedar
Allahumma lakasumtu atanapi dhahaba dhamma wa barati nuru kuasa batal insyaallah. Tapi banyak doa yang dipanjatkeun ka Allah. Namun we doa ka ngemajakeun doa ka hiji kangge dirinya lira. Sok minta ke Allah anu terbaik kangge dirinya lira. Saat terpenuhi kebutuhan ngadoa kangge dirinya lira, baru kangge orang lain. Sareng kamari dibuktikan konten isi doa itu sendiri kedah diperhatikan. Doa anu disepakati ku bersama lamun doana sasareun. Allahumma lakasumtu eta mah jang nyali ya kan? Tapi lamun doana berjamaah anu bakal diaminkeun ku jamaah. Ya Allah, abdi paparingan jodoh. Tah eta mah sarajeng kita kawin deui. Karena tos aya jodohna. Tong diaminkeun ku ibu-ibu teh. Eta mah doana sifatna pribadi. Kemarin dipikir deui entong minta hujan. Eta mah da doa jang pribadi tong diamin. Cek tukang bajigur teh sing hujan ngara loba meuli bajigur tukang es krim ngama karena sifatna doana pribadi. Maka anu dipinta ku Allah isi konten teh ka hiji minta kebaikan dunia sareng akhirat. Minta mobil bahasa redaksina urang sadaya sering menggunakan doa-doa Allahumma inna nas'al ilman nafi warizkon wasi atampin rizkon thayyiba wa amalan mutaqabbal. Pasti ku sadayana ge di amin. Mun cepat dadang tadi teh mah buah banget. Warizkon wasi'a buah banget. Sadaya pasti ngaminkeun ketika meminta anu kaduana konten isi tina doa teh minta perlindungan ka Allah tina keburukan dunia sareng redaksina Allahumma inni a'udzubika minta bahasana ta'awud kalau upami minta perlindungan upami permohonan kebaikan tadi bahasana inna nas'aluka. Maka dina waktu maghrib ataupun subuh sokana berjamaah sing kuring teu pernah minta doa kami khusus kami pribadi jang jamaah sabab jamaah bakal protes lamun minta jang pribadi. Dan belum tentu disepakati. Jadi bahasana ketika jamaah mengaminkan teh sama aja menyetujui. Namun dina sidang sah. Setuju. Nah, setuju. Amin. Hadirin rahimahullah. Angka tilu. Dina tarikh menyambut Ramadan teh bahaya memperbanyak doa. Tinggal kita koleksi doana diseueun. Baik dina waktu sahur ataupun dina menjelang berbuka puasa. Tangke mah murang kali teh ulah digalikeun ngabuburit. Ngabuburitna di masjid. Setengah jam menjelang berbuka ngadoa ataupun lamun dina TV paling tidak tutung. Supaya aya keberkahan dina sahur ijabah. Anu katilu dina tarikh Ramadan teh nu ieu nu biasa jeung adat istiadat urang di Arab masih ada aya kuramasan. Kuramasan teh bahasa asalna bahasa karmasa. Mapai kata tangga teh bisa hiji-hiji dipapai, maka dikumpulkeun, maka kuramasan teh termasuk kearifan lokal anu dirintis ku para ulama kampung. Mangga ari gaduh waktu sama dipapayan ka keluarga, kata
perumasaan diri termasuk simkuring anu seueur cumarios papunten dina salami cumarios milih aya saweuna anu teu kaukur bahasana teu ngerenah secara pribadi nyunyunkeun dihapunten dina sadaya kailapan oge kahadir. Bahasana walaupun henteu dialogis, henteu feedback, tanpa dipinta pun dihadirin ka secara pribadi simkuring teu nyuhunkeun dihapunten ke tos ngajantenkeun kawajiban salaku muslim sareng muslimat saling memaafkan. Maka jiwa-jiwa muslim yang baik adalah jami anu meminta maaf, memberi maaf, oge saling memaafkan. Minta maaf itu akhlak mulia, tapi memberi maaf pun itu lebih mulia. Nu lebih mulia lagi nyata saling memaafkan. Tak mudah-mudahan urang termasuk tilu golongan jamaah anu eta. Anu minta maaf, anu memberi maaf, biar anu saling kuramasan eta mah permintaan maaf ku secara lisan. Maksudna naon kuramasan teh ngabersihan diri tina sirik pidih jail kaniaya anu aya dina diri. Aya oge anu memaknai kuramasan secara zahir. Maka kuramasan teh ngabersihan diri teh pertama aya zahir, kedua aya batin. Pami kapung kurma usaku didulu kuramasan teh yangir, disusukan, dipancuran, ayeuna mun ku sampo beak dua mah. Kuramasan secara zahir. Tapi kuramasan secara batin adalah minta diislahkan tina kapan hakul adami. Bilih aya anu kaupat simua kedah ditegrahkeun ti ayeuna. Paiwan punten abdi teh pernah nyarekan itu kageun. Kedah diungkap. Misalna termasuk kamarihan didudukeun upami gaduh samatan anu mampu dibayar dina ayeuna bayar supaya bersih di ketika memasuki sasi Ramadan. Atuh da BTN mah biaya deui ngaunasana engke deui eta mah. Kamada we lah kabeh mata sawara PTN. Ngabring di. Abetan. Tah upami hakul adami anu sifatna samatan anu kecil bisa diselesaikan sebelum Ramadan selesai. Di mana terbiasa nya kamana ka warung can kabayar kamana. Tapi di mana kos aya rasa ingat. Lamun kos aya henteu dibayar. Tah lebar cek ta eta anu di benduan ku Allah ngahesakeun geus aya teu dibayar. Jadi rahimahullah ngabersihan anu kadua aya ngabersihan diri anu kadua aya ngabersihkeun tina nu kotor. Tadi mah ngabersihan diri dohirna ku cara adus mandi, ngabersihan batinna tina penyakit-penyakit hate ayeuna ngabersihkeun tina kotor lingkungan bumi urang, masjid urang bersihkan. Itu mana dari kuramasan anu lebih luas. Kokoren, bersihan itu adalah bagian dari kuramasan. Ina perkara. Dina dohirna. Kamari dijugikeun aya jalma tangah ka Allah Subhanahu wa taala ngadoa. Hayang minta kebaikan ka Allah. Tapi ketika dina dirina aya hal anu kotor, rek dikumaha dijabah nabi. Sok sanajan eta jalma termasuk kategori jalma anu mustajab doa.
nyata jalan sapa anu aya di perjalanan. Ya Allah, nu tadi teh warizqan wasi. Rek dibere rezeki anu luas mah. Awakna beleu eta jalma teh. Kotor, oke, pakaianana tina perkara haram, bukan menang jahitan tina popoyan batur meureunna. Oke, dina perutna masih terdapat harta makanan anu haram, maka seolah-olah rek diijabah kumaha anjeun. Dirina masih dipinuhan ku hal-hal anu kotor. Jantan mengenai rambut gimbal, nah itu tidak lebih, maka harus dibersih. Ya tadi teh ya makna tekstualnya tadi kurang teh. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, menyukai yang indah. Maka memperindah diri, membersihkan diri. Termasuk membersihkan tina perkara kotor, memperindah rumah, mun aya biayana. Di bersih. Masjid ge sama dicet. Masjid imam mah dicet. Saya tulisan, itu tulisan BTN. Sawal urang dialusan. Mun aya biayana. Nah, mudah-mudahan ieu kesempatan Allah dipaparinkeun ka urang saya teh, urang pun diberi kemudahan untuk terbuka diri membiasakan infak sok sanaos ageun bari ikhlas. Sakali rutin ageun ikhlas sering langkung mantap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, anu kaopat kan kurang asa kaopat nyiapkeun ilmu dina engke sasi Ramadan. Ai urang mah sana nyiapkeun ilmu, tali mah jadi eureun. Kudu nama itu adalah bulan peningkatan. Engke nyiapkeun ilmu naon? Fikih saum. Khusus we dina Ramadan mah ngabahas tentang persauman faedah adalah saum. Ulah nanyakeun deui hitung dina balobatan teh nah eta mah geus jaman baheula. Anu sesuai dengan kontekstual ayeuna. Kumaha lamun keur saum dipaksin matah teu tah anu sifatna kekinian. Batal kajian ku fikih saum henteu batal. Kan kemarin terus dibahas anu sumpah. Karena itu bukan saluran. Tapi minta dilandasi ilmu apakah maka ragu itu batal itu divaksin. Maka periode ilmu di situ. Hadirin rahimakumullah. Jadi tidak hanya sederhana ngaos fikih teh dibaca, tapi ada yang perlu didialogkeun, aya yang perlu pembahasan. Kajian keilmuan teh bukan hanya butuh tajwid, bukan hanya butuh hadis, bukan hanya butuh tafsir Al-Qur'an, peryogi usul fikih, peryogi ilmu balaghah, sangkan kapetik eusina itu adalah ilmu balaghah. Oke, ilmu-ilmu penunjang sanesna kangge ningkatkeun kualitas kailmuan urang sadaya, terutama ningkatkeun kailmuan dina sasi Ramadan. Batur mampu ngahaja jumpingkeun pemateri ngabahas tentang materi tertentu, ngabelaan dibayar, ngabelaan mayar. Teteh pentingna ilmu. Mudah-mudahan jalmi anu senantiasa haus kana kailmuan itu ciri jalma bahagia. Pan kun aliman au muta'alliman au muhibban au mustami'an au muhibban. Fala takun khamisan katakan. Anjeun kudu jadi jalma anu berilmu,
anu nyiar ilmu, anu cinta karena ilmu, atanapi menjadi pendengar ilmu. Walau takun khomisan, maka ulah jadi anu kalimah maka binasa. Jelma ilmu eueuh, nyiar ilmu tembung, cinta gitu, ngadengekeun kalah ngajauhan, maka ulah jadi anu kalimah tahil asa. Hirup deui. Hadirin rahimakumullah. Anu ka 5 anu ka 5 nentukeun tujuan anu jelas tema takhir Ramadan teh. Ketika memasuki Ramadan menentukan tujuan anu jelas. Tujuan urang dina sasi Ramadan teh naon? Aya teu target. Tujuan. Planning. Memang tujuan teh ganti mobil. Nah, bisa. Tujuan. Oh, Ramadan ini mah harus mobil baru. Atanapi rumah coba. Atanapi Ramadan ayeuna mah istri muka dulu. Bisa lah. Pantari memperbanyak doa harus baik-baik. Kebaikan dunia sareng akhirat. Maka carilah kebaikan anu sifatna dunia sareng ukhra. Oh, eta mah tunggus disapu ku doa sapu jagat teh. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi nya di Allah teh Maha ngadangu kudu dispesifikeun, tapi di sifatna kebaikan dunia akhirat. Ulang kemarin teh dinuntun. Ya Allah, kau tahu yang aku mau, pokoknya mah eta. Dan biasa kieu, jentrekeun ka Allah. Pan Nabi ge kitu. Jamaah anu dililit utang minta perlindungan tina lilitan. Terus dispesifikan gitu. Nya Allah Maha mendengar, Huwas Samiul Basir. Urang ge nuju alit ceurik lolong siaran tapi urang kali urang nuju siaran. Ceurik barjeun tepuguh nu dipentana. Nah, udah terlalu siaran tepuguh. Hayang es krim, tah jelas es krim. Lolong siaran kasih we es krim. Ai ceurik tepuguh mah. Allah ge mun dia minta teh jelas. Jadi rahimakumullah, memasuki Ramadan menentukan tujuan anu jelas. Naon dia beli dosa tamat 30 juz kamari mah kusabab loba goda kur 15 juz. Ayeuna mah tuh target tujuan anu jelas kudu selesai 30 termasuk eta teh simkuli tamat juz 30 dicirian tah kamari teh tamat 30 juz sampai ka dieu. Itu adalah bukti bahwa urang teu punya target anu jelas. Ayeuna mah target atau anu jelas. Bade dunia mah bade urawina oh ayeuna mah ganti kursi baru. Tujuannya jelas. Berarti nyiapkeun budget teh jangan sakursi. Anu kagenep merencanakan amal soleh. Amal soleh anu bade dionjoykeun ku urang, anu bade dipunjulkeun ku urang. Abdi marek tiap hari sedekah. Mata kayak selain ngalewat dina kultum itu adalah memberikan kesempatan. Sok sanajan 500 perak 1000 perak rutinitas itu adalah abdi marek nyeukeun sedekah. Itu nabina merencanakan amal soleh. Abdi marek iktikaf di tanggal 1 sampai terakhir. Atau di 10 hari terakhir. Itu namanya merencanakan amal soleh. Tadi mah lebih global, tujuannya sekarang ayeuna mah direncanakan amal soleh anu jadi skala prioritas. Nah, sesuai dengan kapasitas kemampuan urang. Oh, abdi mah seueurna di luar. Ngageras daya waktos. Allah memberikan peluang-peluang sanes di sasi Ramadan amal sanes.
abdi mah erek bobo we terus sampai jam 12 tiap hari. Da jam anu sauman sarana ge ibadah, nek nak cai we tiap hari. Nah, ulah kitu-kitu teuing. Aya skala prioritas amal soleh anu direncanakeun. Target bade itikafna, bade tadarusna, bade sedekahna, oge amal soleh anu sanes. Nu katujuh, tebihan tradisi-tradisi anu bertentangan sareng syariat. Kurang asan teh tradisi. Tah, tapi ketika aya nilai kebaikan ulah dicampuradukeun jeung tradisi-tradisi anu bertentangan sareng syariat. Mun di lembur kurang asan deur mandi bareng, lalaki pamegat dina wahana. Ada kan? Di sebagian tempat cukup. Bari jeung balon dia. Daerah Jawa Kairu biasanya aya. Nah, urang masalah umat Islam tong dicampur jeung kurang asan teh tarhib Ramadan teh jeung tradisi-tradisi anu bertentangan sareng syariat agama. Atanapi menyengajakan puasa sababaraha hari menjelang Ramadan itu tekeni. Kecuali saum wajib qada. Tapi lamun ngajakeun ayeuna mah latihan misalkan perang Ramadan. 3 hari misalkan saum tah khususkan sapertos itu tekenging bertentangan sama syariat agama. Nah, di beberapa tempat aya oge begitu. Ihtiyat bahasa nanti, kehati-hatian, bisi. Nah, tanggal hijina teh beda. Jadi aku mah geus deposit sehari ka puasa teh. Kehati-hatian. Tapi lamun bertentangan misalnya itu teh haram. Maka urang sadaya ayeuna mah geus modern, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Saum anjeun karena hilang percayakan ayeuna ka pemerintah sebagai petugas Ru'yatul Hilal. Bentana teh sakedik lamun dina ru'yatna masalah derajatna. Aya wujudul hilal aya Ru'yatul Hilal masih 0,5 derajat oge itu geus wujudul hilal. Tapi tidak Ru'yatul Hilal. Umpama kondisi cuaca buruk, maka metodologina disampurnakeun sasi Saban 30 hari. Kamari lamun disebut Saban malam Senin teh berarti kaping 15. Tah tinggal hitung 15 hari. Karena tanggal 1 Ramadan teh berarti jatuhna hari naon? Berarti salasana kaping 16-nya. Salasa Rebo Kamis 10. Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rebo. Upama istiqmah 30 hari kaping hiji berarti Rebo. Tapi upama Sa'ban 29 pas Ru'yatul Hilal dina 29 berarti Salasa. Kewe tunggu tanggal mainnya. Hasil badan hisab dan hijab. Ya, sampai saya sama Pak Penerina lah, kemarin panggilanan. Eta mana yang mau? Hadirin rahimakumullah terakhir. Nu kada apa puasa bareng tadi jam 8 kira separakan. Nu terakhir anu paling sederhana adalah mulai beramal dari sekarang. Sekarang ayeuna badai nu tadi terus diberikan berdoa yang paling ringan, mulai beramal dari sekarang. Insyaallah dina Ramadan ayeuna urang sadaya urang sami-sami diajar beramal anu rutin termasuk nyayogikeun iftar. Aya usulan hoyong di blok 4 heula dan kayak gitu sok tara kabagian ka bujang mudik. Ayeuna mah digawokeun. Blok hijina aya, blok 2 aya, blok 2 aya, blok 4.
bingung atuh ngadamel jadwal salah sabisir loh. Mata kemana dikosongkeun kaji hari pertama mah dikosongkeun H+1 sareng H-1 Idul Fitri dikosongkeun. Tapi da mundikna ge ayeuna mah ku Menhubna ge tos dilarang. Darat laut, udara, kereta api di larang kecuali piknik. Ibu pada piknik ke mana? Ke Tasik. Oh, piknik mana? Bang Budi terkait dari mulai makullah sakitu anu biasa happy atur singkatna mudah-mudahan aya manfaatna kemudian dina kahilapan kakirangan salam media sakuring urang saling lulubaran tina dosa perdosaan anu disengaja tanapi teu disengaja upama sebelum corona bapak-bapak sok ngabiasakeun musholahah ba'da salat maghrib ayeuna tradisi sapertos kitu teh mulai hilang. Da bahasa mah teu meser ku bahasa ungkapan nyuhun diapunten mudah-mudahan urang sadaya betul-betul menjadi pribadi-pribadi anu saling memaafkan. Amin. Sakitu teh sakapeung dari kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereskeun wae Isan ieu Mas. Angkat ke langkung ibu we. Sareng ibu-ibu mah.